Nyata geningan supatati ilmu maung teh ayeuna jadi kanyataan. Sabab jelas kabandunganku diri aing anu jadi anak anu kakargalihirkeun teh bet kieu ka aya anak geningan. Nyaan aing dorakati anak maung meureunan. Diri aing bener-bener benangku eta supata. RMG Radio Network gawe bareng jeung DSK 103,2 FM, DSP 1188 AM Stereo, DSS 102,1 FM, Gita 85,4 FM, midangkeun serial dongeng Sunda Si Belang. Anak king jimat awakin lu jadi tilam ka eling Bapak henteu boleh ngapi ngajarin beranjang peuting Si Belang. Naskah hiasana Yat R. Garapan Mang Inoy. Teknik jeung montase Laga Jaya. Hiasan musik jeung tata sora Rendika MG. Produser Dewi Miranti. Produksi RMG Record. wayahna hidup sing sabar tumarima kana kadang takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglang. Para kanca sadaya nyanggakeun Si Belang. Duta Suara Karawang. Caturkeun harita Suwangsih alias Ratu Gagak Roban keur guntreng ngobrol jeung Asep Bolang. Anu keur diobrolkeun bangun hal anu kabilang penting. Kadenge Suwangsih harita anu nyarita. Kang Asep, geus yakin yen eta jelema anu di tempatna si Tuan Bule teh si Gimal, mun bener kitu jelas eta kaayaan kudu jadi bahan perhatian urang, Kang. Asep Bolang ungeuk bari terus harita nyarita. Jelas. Akang yakin jeung percaya pisan nyai. Sabab anak buah urang kawilang taliti jeung sababaraha kali dina ngalakukeun panalung ti kanana. Jadi si Gimal teh ayeuna mah jadi muridna Mbah Buyut Salawe. Jago kolot anu cenah mah milu cicing di tempatna Tuan Vandehus. Suwangsih atawa Ratu Gagak Roban ungut-ungutan ngadenge ngaran si Gimbal jelas pikeun Suwangsih mamang rupa ancaman sabab eta jelema masih keneh hirup aya di kieuna anu tangtu bakal tetep ngerasa penasaran gesan ngalakukeun balitungan jeung dirina. Memang si Gimal sigana bae terus penasaran. Manehna keke boga karep hayang bisa maleskan nyeri ka diri abdi, Kang. Nu matak terus-terusan nambahan ilmu nata. Terus-terusan nambahan pangarti. Ke ari ngeunaan Mbah Buyut Salawe, naon kahebatanna cenah? Nurutkeun beja mah Mbah Buyut Salawe boga salawe rupa ilmu anu kawilang araheng. Da eta bae Tuan Vandehus oge cenah euseuneun pisan ku Mbah Buyut Salawe teh. Lantaran kungsi dipamerkeun kumaha kaahengan ilmu-ilmuna Mbah Buyut Salawe. Sabab eta jago kolot teh memang geus lila numpi diri. Ngan ayeuna pipilueun deui ka dunya luar, malah aya beja anu leuwih ngagetkeun deui teh ye. Nah beja naon kitu Kang Asep? Cik, abdi jadi bener-bener penasaran ieu teh ya. Eta kaayaan tetep teu bisa diantepkeun keur urang mah Kang Asep. Utamana mah lantaran ayana jelema saperti si Gimal anu ayeuna jadi muridna Mbah Buyut Salawe. Ieu ye, beja anu leuwih ngagetkeun deui teh nyai. Non Mary, anakna teh si Tuan, tetela deket pisan jeung Mbah Buyut Salawe. Malah teu beda ti salaki jeung pamajikan. Beja anu paling akhir malah make jeung reuneuh sagala rupa cenah Non Mary teh. Kituna teh lantaran aya dina pangaruh kekuatan ilmuna Mbah Buyut Salawe. Manut, nurut jeung tunduk sapinuhna ka Mbah Buyut Salawe, kitu tah nyai. Hebat.
Hebat mun kitu mah, ilmu nambah buyut salawe teh tah. Pinter oge tah si Gimbal ngamangpaatkeun kekayaannya. Manehna jeung bisa nyusup deui ke tempatna si tuan, sekaligus malah jadi murid Mbah Buyut Salawe. Sigana bae si Gimbal hayang ngayakinkeun sakabeh ilmu Mbah Buyut Salawe, di mana dirina geus ngarasa cukup boga bakal ilmuna. Pasti bakal datang deui ka dieu, Kang. Lumatak. Pikiran akang oge sarua kitu pisan Nyai. Si Gimbal bakal datang deui teh lantaran manehna ngarasa masih kene panasaran tang tuna oge. Boga karep hayang males ka nyeri jeung bibirang. Utama nama pasti ditujukeun ka Nyai. Bener kitu Kang Asep. Ngan keur abdi moal make kursian Kang. Jeung saber hate. Sapedah si Gimbal ayeuna jadi muridna Mbah Buyut Salawe sabab abdi sorangan can ningali. Tapi kan kamana kehebatan ilmuna jago kolot anu ngaran Mbah Buyut Salawe, Kang? Kangaranan can bukti ku sorangan mah. Abdi moal waka percaya kitu bae, Kang. Ya, ari akang mah ngan ukur ngingetkeun we. Sabab di henteu teu oge di antara urang duaan geus naon kitu teh sakanyeri sakapeuri. Hartina upama teh mah si Gimbal tepikeun ka datang males ka nyeri. Heug be bener, Nyai nepikeun ka atar eleh jajaten, sok komo nepikeun ka dipergasa mah ku si Gimbal. Bet akang oge mah milih hirup Nyai, leuwih hade akang oge paragat nyawa we. Suwangsi seuri di barung jeung imut. Suka panuju hatena ngadenge caritaan Asep Bolang seperti kitu, ngandung harti ngabaktikeun diri sapinuhna ka Suwangsi. Tenang Kang Asep. Henteu kudu waka sieun atawa rempan ku anu acan karuhan, Kang. Ilmu anu kacangking ku diri abdi henteu gampang pikeun diungkulanana, Kang. Nah masih kene cangcaya kitu Kang Asep karena kemampuan diri abdi, Kang. Ari akang malah teu percaya Nyai. Ngan tetep be urang teh ari waspada mah kudu. Sabab jelema saperti si Gimbal pasti moal waleh panasaran. Komo ieu sasatna naon kitu teh direbut kadudukanana salaku pamimpin Gagak Roban. Tur lumangsungna kajadian teh dihareupeun anak-anak buahna. Pan mangrupakeun kanyataan anu ngadatangkeun ka nyeri pikeun manehna nama. Keur guntreng ngobrol kitu harita aya anu datang salah saurang anggota karaman Gagak Roban. Suwangsi langsung tumanya kaeta anak buahna. Aya naon Kodel? Bet siga anu penting pisan geuningan. Anu ditanya dina waktu harita gancang nembalan. Ieu teh kieu Nyai ye. Aya tamu anu rek nepungan ka Nyai. Anu saurang mah biasa-biasa, anu ngaran si Dulo pangawalna. Sedengkeun anu saurang deui mah Tuan Pandehus teh Nyai tah. Suwangsi Sili Teuteup jeung Asep Bolang kabilang kaget oge ngadenge laporan ti anak buahna saperti kitu teh. Tuan Pandehus datang jeung si Dulo tur hayang panggih jeung manehna. Asep Bolang anu harita kadenge nyarita. Anu kurduaan datangna ka dieu teh. Maksud kuring teh henteu jeung anu sajana deui Kodel. Duaan teh jeung sasaha deui. Henteu mung duaan. Suwangsi neuteup antep ka Asep Bolang terus nyarita deui. Cembae ulah waka bingung Kang Asep. Urang tanggap hayangnya horek naon tah kadatangan anak ka dieu teh si tuan teh nya. Kodel, bejaan barudak si tuan jeung pangawalna teu kudu dihadang jeung diganggunya. Bawa ayeuna ka dieu ye, cina mah dapet ka kuring. Atuh geus kitu mah si Kodel terus indit deui. Delila datang deui dibarengan ku si Duloh jeung Tuan Pandehus. Si Kodel mah terus indit deui, sedangkeun Tuan Pandehus jeung si Duloh dibagiakeun ku Suwangsi jeung Asep Bolang. Sanggeusna silih bagiakeun sakumaha mistina, Suwangsi salaku Ratu Gagak Roban harita langsung tumanya ka Tuan Pandehus. Kuring salaku pamimpin Gagak Roban Tuan. Ayeuna bakal langsung tumanya be ka Tuan. Pangna datang kaya petempatan, tangtu aya kepentingan. Coba sebutkan kepentingan naon Tuan. Tuan Pandehus unggut-unggutan dibarung ku sikep jeung paroman anu hormat, nandakeun henteu boga maksud goreng tangtuna oge. Well, memang lolos. Bener Nyai menawi.
Tuan datang ke sini ada yang perlu kita orang bicarakan. And ini menyangkut kita orang untuk bekerja sama. Oh, and ini penting sekali. Tuan hayong nyai setuju ngebantu. Tapi kuring acan nyaho. Naon anu dimaksudku tuan? Coba jelaskan anu leuwih jentre tuan. Tuan Van de Hus ngareret kasih dulu bari terus ngomong. Atulah, coba kamu orang jelaskan kepada ini Ratu Gagak Roban supaya tidak paperit menawi sebab Tuan kurang lancar bicara bahasa Sunda. Jadi kamu orang sekarang yang menjelaskan tuh. Tuan Van de Hus mere parentah kasih dulu salaku pangawalna. Sangkan ngajelaskeun maksud kadatanganana dina waktu harita. Si Dulo netep antep ka Suwangsi. Terus ngareret ka Asep Bolang, teu lila si Dulo terus nyarita. Oh, kieu ye teh, Nyai Ratu. Maksud kadatangan Tuan ka dieu teh nyaeta tumali ojong kaayaan anu lumaku di tempatna. Jadi ieu Tuan teh boga maksud minta bantuan ka Nyai Ratu ditah jelasna mah kieu ye. Kusi Dulo saterus nama diterangkeun ngeunaan maksud kadatanganana nu jelas menta bantuan Suwangsi salaku pamimpin Gagak Roban pikeun nyingkirkeun jago kolot anu ngaran Mbah Buyut Salawe. Nu pikeun Tuan Van de Hus mah cecep anu lain di kieuna. Sokomo ayeuna non Mary anakna kakandungan, lian ti eta si Gimbal make jeung diangkat murid segala rupa. Ngandung harti ketenangan hati jeung kaselamatan jiwa Tuan Van de Hus ngarasa kaancam. Saterusna oge dijelaskeun ku Tuan Van de Hus sanggup mayar mahal keur muruhanana ka Suwangsi Ratu Gagak Roban asal bener sanggup jeung mampu pikeun nyingkirkeun Mbah Buyut Salawe. Suwangsi jeung Asep Bolang pada ngabandungan guaran si Dulo dari anak keranan. Sabab eta guaran memang narik kana hatena masing-masing. Teu lila si Dulo terus mungkas guaranana. Ah, kitu jelas nama Nyai Ratu. Jadi satungtung eta si Gimal jeung si Buyut Salawe aya cicing di tempatna Tuan Van de Hus. Ieu hate Tuan teh moal bisa tenang. Suwangsi unggut-unggutan, sedangkeun Asep Bolang makerung siga anu keur mikir. Pikeun manehna memang teu gampang kitu bae nyanggupan kana pamerdihna Tuan Van de Hus. Sabab nyingkirkeun jago kolot saperti Mbah Buyut Salawe tangtu lain pagawean anu enteng. Kitu ceuk pikirna. Tapi Asep Bolang memang teu bisa nyanyahoanan. Da puguh anu jadi pimpinan teh apan Suwangsi. Suwangsi netep antep ke Tuan Van de Hus terus nyarita. Iya Tuan, naon anu biar dijelaskan kudu loh, ku kuring, geus bisa kaharti. Perhatian yang tawaran ti Tuan memang cukup narik kana hate. Tapi tangtu be, kuring teu bisa gampang langsung nyanggupan Tuan. Oh ya, padahal Tuan yakin Nyai Ratu punya kehebatan ilmu and bisa dapat kalahkan itu si Mbah Buyut Salawe. Tuan benar-benar sudah benci sekali dengan itu orang. Tuan berani bayar mahal berapapun. Janten gitu menawi Nyai. Cek kuring oge, ngelebah dinya nama ngarti Tuan. Ngan tetep kuring teu bisa nganggap enteng ke eta jago kolot seperti Mbah Buyut Salawe. Jadi bae waktu pikeun kuring gesan mikirnya. Tapi lain nganu harti kuring nolak karena perhatian ejeng pabenta Tuan. Well, Tuan mengerti Nyai. Jadi Nyai minta dulu waktu untuk berpikir. Well, kita orang setuju. Dengan jalan pikiran Nyai seperti itu, tetapi kita bisa bekerja sama, bukan? Numatak, kuring kudu mikir heula ya Tuan. Sabab teu gampang dina ngalakukan tindakan. Jago kolot seperti Mbah Buyut Salawe, henteu cukup kungan ukur ngadu ilmu, tapi kudu make cara anu sejen. Numatak, Tuan tenang heula nya. Si Dulo kadenge nyarita deui ditujukeun ka Tuan Van de Hus
salaku anu jadi dununganana. Tah, jadi begitu tuan. Ini Nyai Ratu bukan nolak, tapi mau mikir dulu katanya, memikirkan caranya yang bagus. Sebab jago kolot seperti Mbah Buyut Salawe tidak bisa hanya ditindak langsung begitu saja. Tah nanti engke akan ngabejaan kepada kita. Itu merenan tah Nyai Ratunya. Jadi ayeuna mah merenan mikir jeung badami heulanya. Engke geus aya putusan mah bakal ngabejaan ka ditu. Suwangsih unggek bari ngawalon. Bener kitu dulu. Kuring memang kudu badami heula. Lian teh eta kudu mikir anu asak. Sangkan sakali ngalakukan tindakan, jalema anu dimaksud nyata Mbah Buyut Salawe geus bisa disingkirkeun. Kitu tah jawaban ayeuna ti kuring mah. Sanggeusna ngarasa cukup menang jawaban seperti kitu ti Suwangsih Ratu Gagak Roban. Tuan Vandehus jeung si Duloh henteu kapanjangan ngobrol, duanana terus pamitan. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Sanggeusna Tuan Vandehus jeung si Duloh barali, Asep Bolang anu harita negrakeun jalan pamikiranana. Ari cek akang mah ulah waka sasanggupanan Nyai. Kangarana nyingkirkeun jago kolot saperti Mbah Buyut Salawe lain pagawean anu enteng. Terus terang, akang teu miharep sapeda si Tuan rek mayar mahal, akhirna Nyai anu jadi korban. Suwangsih imut ngagelenyu, sikepna tenang bari teu lila terus nyarita. Tenang Kang Asep, ulah waka salampang ti ayeuna. Abdi oge muarek konyol dina ngalakukeun tindakan. Kumata, tadi mentah heula waktu keur mikir. Nu jelas, keur diri abdi mah ieu kanyataan teh mangrupa tantangan Kang. Memang bener tantangan Nyai. Tapi ari sakirana teu kadada teu kaduga mah jeung matak cilaka mah apan bahaya keur urangna Nyai. Ku akang tadi geus diomongkeun, Mbah Buyut Salawe nyangking salawe rupa ilmu, kawilang ilmu-ilmu anu araheng hungkul Nyai. Pokona akang teu miharep upama Nyai kudu jadi korban, rek saha engke nu mimpin Gagak Roban Nyai. Henteu kudu bakal loba pikiran jeung kasieun nepikeun kalebah dinya Kang Asep. Nu jelas, ku abdi bakal disanggupan pamentana si Tuan. Ngan abdi ayeuna keur mikir heula ye carana anu hade. Jadi sanajan Kang Asep hayang nyaho kana naon jalan pamikiran kuring, ku kuring dina waktu ayeuna moal waka dibejakeun. Jadi Nyai bakal tetep nyanggupan kana pamenta si Tuan. Akang lain ngahinakeun, leuwih percaya kana kahebatan Mbah Buyut Salawe. Ngan dumasar kana kanyataan Nyai. Sigana bae Mbah Buyut Salawe lain tandingan urang Nyai. Abdi ngarti Kang Asep. Malah ieu hiji tantangan cek abdi oge. Lain teh eta abdi jadi penasaran. Hayang ngabuktikeun langsung ku sorangan kumaha kahebatan ilmu Mbah Buyut Salawe. Kang Asep geus apa? Karena sifat abdi muarek percaya kitu bae. Kana beja upama tacan bukti omongan atawa ku sorangan. Tah, iya ya. Anu ngajadikeun diri abdi penasaran Kang. Asep Bolang kangaranan geus kitu mah sikep jeung pamadegan Suwangsih Ratu Gagak Roban manehna teu bisa majar kumaha. Sabab sanajan bener Suwangsih pangawak awewe tapi kabilang heuras adatna. Asep Bolang narik napas panjang beri terus ngomong deui lalaunan. Nya ari keur akang mah satadina ngan ukur mere pamandangan we. Ari memang Nyai tetep penasaran mah teu bisa akang halang-halang. Ngan mudah-mudahan be ku Nyai bisa kapikirkeun keselamatan diri sorangan. Sabab sebenarnya mah ku ayeuna Nyai mimpin Karaman Gagak Roban geus eueuh kakurangan naon-naon cek akang mah. Jelas, loba pisan kakurangan Kang. Buktina ayeuna si Gimbal jadi muridna Mbah Buyut Salawe. Nah ieu henteu mangrupa ancaman keur urang Kang. Jelas, mangrupa ancaman.
Ayeuna aya jalan pikeun ngabereskeun duanana. Nyatana ngabereskeun si Gimal jeung Babuyut Salawe. Ngan anu jadi kudu asak pikiraneun teh nyaeta ngeunaan carana Kang. Bisa dibayangkeun ku Akang, upama si Gimal geus ngayakinkeun elmu ti Mbah Buyut Salawe, bisa dipastikan manehna bakal datang deui ka dieu Kang, pikeun malaskan nyeri sareng ngabinasakeun urang. Ieu tah anu kudu dipikirkeun teh Kang. Asep Bolang geus teu bisa nyarita deui. Memang bener oge jalan pamikiran Suwangsi waktu harita kitu ceuk pikirna. Si Gimbal bakal mangrupa ancaman pikeun kasalamatan dirina dina waktu anu bakal datang. Di tempat sejen, Tuan Pandehus jeung si Duloh geus tarepi deui ka imahna. Duanana terus ngarobrol deui, ngaguar ngeunaan hasil babadamian jeung Ratu Gagak Roban. Kadenge Tuan Pandehus anu harita nyarita. Well, Duloh, bagaimana menurut kamu orang itu si Ratu Gagak Roban? Apa dia orang akan mau melaksanakan keinginan kita? Ya, kalau meningali karena obrolan mah jelas Ratu Gagak Roban itu menjadikan penasaran Tuan. Numatak manehna minta waktu dulu untuk mikir. Ya, memang bukan pekerjaan gampang atuh da nyingkirkeun Mbah Buyut Salawe teh. Sabab Ratu Gagak Roban apanan belum nyaho kepada itu si Mbah Buyut Salawe. Kitu ta kalau menurut pemikiran kuring mah Tuan. Tuan Pandehus unggut-unggutan tanda ngabenerkeun kana caritaan si Duloh. Ya. Kecuka memang punya pikiran seperti itu tuh loh. Tetapi kamu orang punya pendapat apakah Ratu Gagak Roban nanti akan menyanggupi? Ya, kata saya mah tidak akan dia itu ngomong begitu kalau tidak ada kesanggupan. Kalau mau nolak mah apaan sudah saja dia nolak langsung. Tapi ini makan enggak Tuan. Artinya si Ratu Gagak Roban ini mau pikir dulu. Kata kuring juga memikirkan cara yang bagus supaya mulus dan lulus. Begitu maksud saya memuruna. Maksud beliau mah gitu tah Tuan. Hot. Memang Tuan harapkan begitu tuh loh. Sebab Ike sudah benar-benar muak sekali melihat itu Mbah Buyut Salawe. Dia orang sudah hancurkan kehidupan si Meris. Apa Thomas? Ike jadi ingin bunuh itu orang kalau bisa. Makanya sekarang mah kudu sabar heula Tuan. Ya. Sekarang mah kudu sabar heula. Sabab tidak ada lagi ubarnya untuk Tuan kajabati kudu sabar. Sabar dulu. Sabab kalau Tuan henteu sabar, tidak akan ada yang nulungan. Sama saja atuh dengan Tuan nyiksa hati sendiri. Hati sendiri lah maksud saya mah. Sama sorangan maksudnya. Gitu tah Tuan. Wow. Padahal juga kamu orang bicara tuh loh. Iko jadi senang sebab kamu orang bisa kita ajak bicara. Babanabian menawi. Mudah-mudahan tidak lama lagi kita orang akan mendapat berita dari itu Ratu Gagak Roban. Ya betul Tuan. Kalau nurutkan karena keayaan bicara nama, sudah jelas atuh bahwa Ratu Gagak Roban itu nyanggupan Tuan. Tapi anu sedang dipikirkan teh caranya, cek saya oge. Memang tidak gampang atuh untuk menyingkirkan jago seperti Mbah Buyut Salawe mah Tuan. Dia itu kan punya Salawe rupa ilmu Tuan. Artinya 25 macam ilmu yang dikuasainya. Tuan sendiri kan sudah ningali sorangan. Benar tuh loh. Ike memang sudah lihat sendiri kehebatan itu orang, si Mbah Buyut Salawe. Tetapi Ratu Gagak Roban juga hebat, dia orang punya ilmu. Sekalipun dia itu adalah perempuan, cantik lagi. Iya, tapi cantik juga. Jangan main-main sama dia mah Tuan. Sama halnya seperti si Nilawati. Apaan cantik begitu, tapi galak itu lebih daripada macan bikang Tuan. Nah, Ratu Gagak Roban pun juga begitu Tuan. Tidak ada bedanya dengan si Nilawati. Begitulah kira-kira kalau nurutkan hasil kepada pengimutan saya mah.
Keur anteng ngarobrol kitu teu lila daratang si Gimbal jeung Mbah Buyut Salawe anu kakara beres latihan. Mbah Buyut Salawe jeung si Gimbal memang latihan ilmu silat di tempat anu rada anggang di imahna Tuan Vandehus. Kawilang tempat anu tenang jeung laluasa supaya leuwih husu dina latihanana. Si Duloh parang ningali kalebah si Gimbal, hate mah ngageremet, da puguh tetep dicatet dina hatena yen anu geus ngabinasakeun Ki Bulung anu jadi guru nate nyaeta eta jalma pisan. Mbah Buyut Salawe ngabagikeun paneutupna ka Tuan Vandehus jeung si Duloh teu lila terus nyarita. Keur naraon ilaing? Coba nyokot hakanon jeung nginum euy Duloh. Dewek jadi lapar euy. Geus latihan jeung si Gimbal ye. Salila si Gimbal dilatih ku dewek dina hal ilmu silat. Si laing kudu jadi padeganya ngawulaan dewek Duloh. Si Duloh bari jeung murungkut terus ngajawab, Mangga Ki Buyut, beres keun abdi anu ngawulaan Ki Buyut mah. Si Gimbal netep seukeut ka si Duloh bari seuri semu sinis, teu lila terus nyarita. Ayeuna mah geus jadi muridna Mbah Buyut Salawe, Duloh. Jadi hartina geus lain badega deui euy. Maneh ayeuna mah anu kudu jadi badeganya, badega Mbah Buyut Salawe. Dewek oge sarua kudu dikaulaan ku ilaing deuleu. Dina hate mah si Duloh jebi bari jeung ngageremet hatena. Tapi ari dina pamulu mah ngan ukur bisa ungeuk bari tungkul terus ngaleos indit rek nedunan pamentana Mbah Buyut Salawe. Mbah Buyut Salawe diuk dina kursi anu aya di eta rohangan tamu, kitu deui si Gimbal. Teu lila Mbah Buyut Salawe nyarita deui ditujukeun ka Tuan Vandehus. Tuan, anak maneh non Mary. Sangeusna hubungan jeung dewek cukup lila tetela ayeuna tereh boga anak euy. Hartina maneh bakal boga incu Tuan. Mary, non Mary ngandung anak dewek deuleu euy. Hartina anak jago anu bakal bisa neruskeun tapak lacak dewek. Bahagia pikeun maneh Tuan. Sanajan dina hate madongkol jeung ambek anu lain dikieuna, tapi Tuan Vandehus lantaran sieun kapaksa harita ngaberag-berageun maneh dina pamulu jeung sikepna. Well, Ike memang sudah tahu Mbah Buyut Salawe. En milu punga memang sabab apakah punya cucu menawi. Ya memang kenyataan menawi. Syukur lamun maneh geus bisa narimakan ieu kenyataan Tuan. Ngadung hati di antara urang eueuh masalah naon-naon. Kan ulah coba-coba, roba sikap. Boh ka dewek atawa ka si Mary. Lamun teu hayang narima akibat anu goreng tubiba ka maneh. Oh, Tuan tepakal kitu menawi. Dan ini kata Ike Cukal sudah merupakan kenyataan memang anu kudu diterima menawi. Syukur lamun kitu mah, oi. Gimbal, ilaing dina mangsa deleman ngayakinkeun ilmu ti dewek. Mentong bosanan deuleu. Kitu oge lamun ilaing bener hayang jadi jago anu punyul. Tanpa aya anu bisa mapakan dina hal ajen pangarti, oi. Si Gimbal seuri bari ungeuk terus nembalan. Moal make jeung aya istilah bosan atuh Ki Guru. Pokona mah tepikeun ka irha bae oge asal Ki Guru teu capek jeung terus boga naon kitu teh kasempetan pikeun latihan. Kuring mah make kudu capek jeung bosan malah bagja we nu aya. Memang kitu kuduna deuleu euy. Engke beuki dia bakal beuki leuwih berat latihan ilaing euy Gimbal. Jeung leuwih hese jurus-jurus jeung ilmu anu diturunkeun ku dewek. Jadi ilaing kudu bener-bener husu. Mentong waka mikirkeun anu lain-lain saheulaanannya. Mentong waka hayang bikang sia.
kaharti. Kaharti Ki Guru, kuring moal make kudu aya pikiran heula ka awewe ayeuna mah. Moal gampang soal eta mah atuh mikirkeun kitu mah Ki Guru. Kangaranan engke geus jadi jago anu pampunjulna mah awewe mah daratang sorangan. Teu kudu diteangan Ki Guru. Bener euy, bener. Dalah dewek waktu keur ngora oge euy memang kitu. Geus teu kahitung ku dewek aya sabaraha puluh awewe anu digarap ku dewek. Sanajan ayeuna dewek geus kolot tapi masih keneh mampu deuleu, ha? Ngabandang anu lenjang. Buktina si Mary tunduk patuh ka dewek euy. Montong ka dewek wae ngomong na Gimbal. Ngomong tu kasih Tuan euy. Si Gimbal ngareret ka Tuan Van de Hus terus nyarita. Manehna memang teu bisa ngabangkang kana satiap parentah Mbah Buyut Salawe anu jadi guruna. Tuan bakal boga incu. Hiji kabagjaan Tuan. Sabab incu Tuan kawilang turunan jago pilih tanding. Lian tieta non Mary anak Tuan oge memang naon kitu teh sukaeun hatena. Dina lebah dieu kuring oge milu sarua ngarasa bagja Tuan. Tuan Van de Hus ngan ukur unggut-unggutan bangun anu beakeun pi omongeun. Memang ilain kudu milu bungah deuleu Gimbal. Sabab kabungah guru sarua jeung kabungah muridna deuleu. Maneh bisi karagok ngobrol jeung dewek. Tuan, leuwih hade nya. Kan we, dewek di dieu ngobrol heula jeung si Gimbal deuleu euy. Mbah Buyut Salawe seolah-olah anu ngusir ka Tuan Van de Hus, tapi pikeun Tuan Van de Hus henteu bisa majar kumaha ukur ungeuk bari ngajawab pondok. Well, ikut tinggal silakan ngobrol. Dewek memang karagok ngobrol jeung si Tuan deuleu Gimbal. Nya capek nya campuran euy. Aya kalana teu bisa kaharti ku dewek. Nu matak mending sina ini teh. Beres kitu Ki Guru. Kangaranan urang duaan anu ngobrol mah leuwih tenang jeung leuwih laluasa. Tapi kelanan euy, dewek rek ningali heula si Mary nya. Bisi can nyahoon dewek geus balik. Ilain jagoan di dieu. Engke urang ngobrol deui jeung dewek nya. Dewek aya picaritaeun ieu ka ilain Gimbal. Beres Ki Guru. Sok didaguan di dieu ku kuring. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Mbah Buyut Salawe ini heula ngaleos teu lila datang si Duloh anu mayeran opieun disimpen dina luhur meja tamu. Tak kudu kitu jadi badega mah Duloh. Waya nanya, ari betah keneh hirup mah euy. Kumaha? Si Tuan tara ngomong ke dewek euy. Si Gimbal ngahaja ngajakan ngobrol ka si Duloh. Sok sanajan dina hate Mas Duloh cecep kacida ka si Gimbal teh da puguh jalma anu geus ngabinasa guruna nyatana Ki Bulung. Tapi si Duloh kapaksa kudu ngalayanan kana obrolan sabab manehna oge embung ari kudu ngalaman nasib saperti guruna mah.
RMG Radio Network gawe bareng jeung DSK 103,2 FM, DSP 1188 AM Stereo, DSS 102,1 FM, Gita 85,4 FM, rengse midangkeun serial dongeng Sunda Si Belang. Anak king jimat awakin nu jadi tilam ka eling Bapa henteu weleh ngapi ngajari beranjang peuting Si Belang. Naskah Yasana Yat R. Garapan Mang Inoy. Teknik jeung montase Laga Jaya. Hiasan musik jeung tata sora Rendika MG. Produser Dewi Miranti. Produksi RMG Record. wayahna hidup sing sabar tumarima kana kadang takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglang Para kanca sadaya wilujeng kantun.